Naon sudah salah atuh itu mah nyari kieu. Kumaha Pak? Astagfirullah. Gimana aing ieu mesen kieu saya kieu. Tina online Pak, ieu teh. Kanggo ieu kan kanggo di zaman kanggo wadah sabun ngan. Sok kacaian wae ngan ieu mah sae Pak. Tuh aya saringanna. Sae praktis Pak, ieu mah simpel. Kita itu ditempelkeun teh dina tembok Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng ka Dedi. Mangga. Apa abi ka Dedi? Ya, mangga. Kumaha Pak? Sehat? Siang keneh, Neng. Alhamdulillah sehat ya. Ari si Amah Neng ka mana? Ah iya di lebet semua. Wartoskeun ah ka Dedi kitu. Apa? Wartoskeun ka si Amah. Ya. Abi ka Dedi kitu. Naon am apa ieu teh? Naon ieu teh? Ieu teh rak, rak di jamban. Atuh wios apa ku abi? Kanggo di kamar mandi. Ku abi apa? Sae. Sok atuh tiasa mah. Tiasa we pirana nu kieu. Ieu teh kanggo di dina naon ieu teh, Neng? Masangna teh? Di kamar mandi eta teh. Ditempelkeun dina tembok. Ieu teh. Nya sae. Tempelkeun dina tembok. Tiasa ngange wadah naon wae, Neng? Wadah sabun ah. Oh, lamun di oh, lamun di kamar tiasa teh. Di kamar oge ah. Ieu mah serbaguna. Serbaguna tiasanya. Ah, saya Neng di mana ieu meseran Neng? Tina online ah. Iya teh. Saya nya sesek dia. Oh. Dina aya 3 tingkat. Heeh. Ya teh tiasa di mana wae simpenan Neng? Muhun ah kan serbaguna ieu mah tiasa kanggo di dapur, kanggo nyimpen bumbu samara. Tah si Amah ngagoran si Amah Neng. Entosan ah. Ya kumaha nerapkeunana ari nu kieu. Kieu meureun. Pake ku aing talian dan meureun di talian eta aya matak aya rapi ge meureun di talian. Halus ya anjir ya serbaguna herang ya. Herang kieu. Kieu da meureun eueuh deui. Tuh. Halus pisan meuli ah orang ge. Tina online cenah ya. Wawa. Naon sudah salah atuh itu mah nyari kieu. Kumaha Pak? Astagfirullahaladzim. Tinggal atuh petunjuk data baca. Mana? Eta. Oh. Astagfirullahaladzim. Salah. Kumaha tuh apa? Salah deui, ulang deui. Sugan teh kieu we. La ilaha illallah. Hampura apa? Tempel ge paling di talian apa? Tapi da sae apa? Ah, nawi teh tiasa we. Tuh. Amah abi ka dieu deui kumaha damang amah? Tadi biasa. Kan sae apa tuh tinggal itu. Pan ieu teh aa kieu kanggo wadahna ieu teh kieu. Nah, kieu Ujang lain ningali contohna ieu teh ti handap ieu nih ieu eta ge nyusun. Ieu teh. Nah, ieu eta dibalikeun kitu. Nah, ieu tingali atuh eta na atuh aksara ta eta contohna ta. Tingali atuh ti handap contohna. Saya gambaran adi deui ge susunana. Sok asupkeun eta. Nya ai bieu dikumahakeun bieu bisa. Di luhur sok bieu Nya tata. Bieu atuh ujang ada dibangket ku rapia. Sugan teh am. Aja baut. Sugan teh ama da aya pan rapia di dieu sugan teh ku rapia amah. Si ujang mah nyaan. Mana bauna mana? Sok teu ningali contohna ti handap kedah nyusun atuh Ujang, tingali contona. Ieu bau naga kelas garolong ka dieu nih si Ama ka di Aduh, si Ujang mah sok tara ningali ai ari eta kos sok teu ka hidenganan, kos kedengkreng. Ari nepi ka Sok ningali asupkeun teh ieu ye. Eta teh puguh. Tah ieu asupkeun. Kalau ka dibengket ku rapia di kumaha atuh. Sok Kieu sanes, Pak. ningali. Sok. Nah, naon Ieu mah atuh, praktis Bapak? ah, terus aya contona, terus aya susunana. Ngadan dipastikeun ka si Ujang atuh nya naon, Bapak? Da tiasa abi ge Ama. Biasaeun cenah anu mah teh. Ah mah Berarti kalah tiasa. teu baleg geuning. Nya naha tiasa ngadon dibengket ku rapia. Sugan teh Ama ku rapia, sugan teh da aya Sok, aya rapia. sok. Oh, kieu sanes, Pak. Heeh. Apan amah teh ieu teh Sae. Ujang peryogi pisan ieu teh kanggo di dapur, kanggo alat-alat kanggo wadah samaran. Ieu teh. Nya tiasa di zaman ieu teh kanggo sabun. Tapi nya sae pisan. Alat-alat bangsa kanggo sabun, naon sampo aya naon. Teh dikieukeun ah ditaplokeun kita dina tembok. Oh. Ieu teh. Praktisnya atuh. Oh. Resep tinggal dicontohkeun teh itu kana tembokkeun. Dibalik ah. Tah, itu, tah itu. Eta teh tiasa Oh, Ujang di ya. kamar oge eta teh dianggo alat-alat kecantikan ge tiasa. Ieu teh Ama. Nya eta teh. Sae pisan apa? Ya. Seueur pisan eta teh. Abi ge peryogi ah. Talian tah ieu pas ka ditu. Abi ge dek meser amat ti mana ieu teh Neng? Atuh, Tina Nyai. online, ah. Tina eta nya, Nyai. Tina online. Tina online cenah atuh Oh. Ujang. Hargana ge mah terjangkau mah. Ieu teh. Tapi saya nya kualitas Ke. seseg. Abi ge dek COD. Praktis teh. Dek meser na online abi ge.